Assalamualaikum, hapunten baraya sadayana, urang ngadamel sampeu Thailand. Singkong Thailand baraya tuh, ih raos katinggal mah. Pertami-tami urang keretan heula ieu sampeuna, urang peseknya baraya, saparantos kitu urang keretan oge aralit baraya tuh. Saparantos kitu urang wasuh heula margina ieu teh seueur taneuhan baraya. Ih, janten urang wasuh heula, parantos diwasuh urang naon godogkeun baraya, tambihan ku uyah, gula bodas, daun pandan sareng larutan maizena baraya. Pami entos asak urang sisihkeun heula nya baraya. Urang siapkeun kanggo velana, ieu aya susu kental manis, uyah, gula bodas, teras weh ieu cai santen baraya, saparantos kitu tambihan ku daun pandan, tambihan oge ku tepung maizena baraya, teras digulakeun baraya tuh saparantos rada kental nembe urang pareuman baraya. Urang siapkeun we kana mangkok baraya si tadi anu kenging ngulubna nya baraya, eta si sampeuna, teras we dikucurkeun eta si plakna, teras tambihan ku biji wijen sareng kalapa, eh sanes, sareng keju parut baraya. Tuh geuninganan meni raos pisan. Sakitu we pingan ti Badus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.